Musibah tanah ngisor di dua lembur di Kabupaten Cianjur tepi ka poe ka genep masih karandapan di tilu lelewek. Petugas mayang ngalakonan pemeriksaan di lokasi pikeun mastikeun taya warga anu masih cari cing di imahna. Petugas di BPBD Cianjur Turta Provinsi Jawa Barat mayang ngalakonan pemeriksaan di lembur Sukajari Desa Jatisari Kecamatan Boyong Picung anu leuwih parna nandangan tanah ngisor. Petugas mariksa kaayaan tanah di sejumlah tempat tanah ngisor, kapaluruh aya 3 tempat anu ngisor tepi ka 15 cm tina samemehna ukur ngisor 5 cm. Eta musibah teh karandapan balukar hujan ngecerek di eta lalawak. Lianti mariksa kaayaan tanah, petugas ge mastikeun taya warga nu masih nyicingan imana. BPBD Cianjur geus nyagakeun posko pengungsian jeung dapur umum di buruan kantor desa Jatisari. Tapi tepi ka kiwari warga leuwih milih ngungsi ka imah kadang wargana anu leuwih aman. Menyampaikan update kondisi terkini di hari kelima pasca kejadian bencana longsor atau pergerakan tanah yang terjadi di Desa Jatisari Kecamatan Boyong Picung. Berdasarkan hasil pemantauan hari kemarin, total pengungsi sudah bertambah menjadi 65 kakak. Terdiri dari 52 kakak dari Kampung Sukajari dan 13 kakak dari Kampung Pasir Cinde. Warga sini sementara masing-masing kepada saudara-saudara masing-masing. Ada yang Pasir Cinde, ada yang Pasir Unca, yang sebelah tetangga-tetangga sebelah itu menyelamatkan diri. Barang-barang sudah diangkat semua? Sudah sementara semuanya diangkat. Tinggal yang beberapa daripada lemari dan rumah. Berdasarkan catatan BPBD Cianjur, aya dua lembur anu masih nandangan musibah alam teh nyata lembur Sukajadi jeung lembur Pasir Cinde. Copena aya 7 imah anu rusak parna teh. 65 imah kaancam sedengkeun warga anu ngarungsi ti eta lembur anu dua reana aya 204 jiwa. Sajeroning kitu BPBD Cianjur masih ngadago hasil kajian tim Badan Geologi ngeunaan kaayaan dua lembur anu nandangan musibah tanah ngisor teh. Heri Setiawan, Bandung TV.